za parna keandapan di topur Balenyi K 173 Jakarta Adekdeka Bandungken Anup Praana di Kampung Mancong Kecamatan Cimai Selatan Kota Cimahipo Erbo peting hujangerijang Jerosa Jampo Erbo sorebulukargen cair walungan di Etalalo mpas kaj ke jalan kukiuna kendaraan ngarantai lantaran petugas ngaro bajalurr jadialintasen. Kelasitu Kaan Jalanto Purba Lenyi di K 173 Jakarta ngajugjub ka Bandungken 1tas hujan gede Anuukaandapan di Kota Cimahi Jero sajam Perbo Passore Hujan Anu Ngjrak Nabalukaken Caai Walungan di Kampung Mancong Sasak Golkar Kecamatan Cimaai Selatan Kota Cimahi limpmpa ka Jalan Eta Ca limpmpaasan teh Antuk nangeem Jalanto. Jalan Purbaennyi di K 130kgM Caah tepika sapping Pinjal Manuugeawawa le limpasan Caai Pangeda karpan di sisi Kenca Jalan tolnyaetaupang Deketna Kananga Mairna Walungan. Antuk Neeta jalur teh kudu dipakesa bagian ku petugas jasa Marga, nyaeta jalur lebah Katuhu piken kendaraanu Sejang Lalar kallewak Anu, anu caah. Eta halte di lakonan lantaran cyau limpas jalur kencak luwih gede ka Cida Patali Marga Oge karena depan macet tepika 5km kukituna petugas jasa Marga meih warga Anuna rubbak kendaraan anu ngalalar kae lolook sangangkan maju lalaunan Turta Kudu Luwi Iyatna lebah ngadaken kendaraan Na pulah tepka ngaleookajalur kattuhu Algi Muhammad Gifari, Bandung TV.